Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur skateboard. Naon skateboard? Skate sabodor. Iya, ke dulur-dulur Aldo Channel pang-pang nama Patur TV. Ngomongnya ke nah cenah Mang Aldo cenah ongkos cenah sok jeung babeh tapi nah di cenah Mang Aldo tara aya babeh. Oh, saan wani ngomong gitu? Loba be. Oh, urang mah jelengka urang eta. Wah, loba. Kana lain. Laki. Oh, ayo. Keun mulah. Pendapat, nah, pendapat. Pendapat tah dulur skateboard nya da ari ngabahas masalah akademistik mah sareng babeh. Wah, tos sering. Ulah tuh ngabahas nu kitu mah eta sakolah mah geus. Nu lain, nu lain. Nu lain we kan eta mah keur nu nyakola. Tah, tapi nu perlu apal kunaon aya sketsa bodor di Aldo Channel. Tah, ieu babeh ge salah sawios nya eta tokoh sketsa komedi. Tah, anu dikenal ku abdi Pang Payuna Kapungkur beh. Zaman babeh direaksi. Itu tahun sabaraha? 84 meureunnya. Tahun 84. 84. Nah, jadi kudu apal babeh teh selain akademistik, selain naon deh beh? Oh, loba tuh. Loba geus tah. Nah, pokoknya mah babeh salah sawios tokoh nyata di sketsa komedi Kapungkur di TV mana nya Kapungkur? Hari zaman RCTI. Zaman RCTI nya Kapungkur pisan lah tahun 84, tahun 80-an. Tabe Kapungkur eta direaksi babeh eta sebagai pelaku dalam artian pemain atau napi di belakang layar oge. Okay. Ya pemain bari ide kreatif lah, bareng, tapi kan penyutradaraan segala Mang Saswi ya teteh. Mang Saswi? Iya, jadi ngadamel heula naon cerita-cerita pendek gitu lah biasa we. Ya jaman eta kan di DKSB teh ngahariji. Ya. Coba bikin karya nu can aya jaman eta gitu. Kesetan nu kitu lah 80-an. Jadi lamun aya nu apal Babe Dalton oh ayeuna-ayeuna jadi tokoh komedi. Oh, salah. Itu tahun 80-an babeh mah geus terjun atuh. Yeah. Di kapal. Rag-rag di Jakarta. Zaman abdi keur magang ge babeh mah Kapungkur janten host. Teh magang di mana? Abdi magang di Global TV Kapungkur be. Oh, nya. Tahun 2006, 2005. Nya, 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 bener. Babeh zaman host Made in Indonesia. Bener. Wah, cing teh bodor ye zaman acara musiknya. Acara musik. Iya. Yeah. Itu babeh gitu kan main-main film layar lebar babeh lah tos aneh lah yeah. Gitu kan walaupun ya babeh mah kieu we geuningan nya yeah, yeah. Sabar beh lah nah, insyaallah nah iya dari jeung babeh mah sempal guyon we abdi mah gitu dah. Hehehe jeung deudeuh. Hehehe jeung deudeuh. Walaupun serius moal ketaekan. Moal. Ponok umur. Ponok umur. Nah, eta. Nah, terus beh eta proses kreatif zaman Kapungkur. Sareng proses kreatif barudak ayeuna menurut babeh kumaha sih aya naha turun proses kreatifna atau justru naik karena aya perkembangan teknologi dan sebagainya. Tapi kumaha menurut pandangan babeh? Kieunya lamun konsep komedi teh sigana mah aya dua. Ya. Kahiji memang kekuatan ti pemainna. Ya. Kadua tina naskah. Tina naskah. Jadi pemain mah tiasa sahawae tapi ya. Naskahna nu kuat. Aldo Channel abdi nonton ieu kekuatan aya di nu naskah. Laras. Di nu naskah tiasa wae dipaenkeun ku saha. Tapi pami ayeuna kekuatanna di pemainna komedian. Komedian oge aya anu naon disebat aranjeuna pinter milihan diksi atau kata-kata nu dipilih sehingga pikasieureun gitu. Ya. Aya oge anu memang perilakuna geus kitu sapopoena. Gestur segala macam. Sehingga teu dijieun-jieun gitu nya, teu dijieun-jieun tapi da geus pikasieureun misalnya jalmi. Ya. Pada saat jalmi ieu ditanya naskah catang tuh bisa. Karena jalmana spontanitas ya. Gitu. Nah aya oge tak ieu ye nu seueur tanya tapi lain di media sosial asana mah di sababaraha TV gitu. Anu ulah mah euy nyengserikeun batur anu cilaka misalnya tah eta mah asa rada kurang adab ka jeung pikasieureun. Ya. Misalna jelema labu kana sumur, da pikasieureun urang ge. Ya. Urang ge yang seri tapi tong dijieun labu ka sumurna mun spontan mah kok bae eta. Ya gitu. Tragedi komedi ya bae. Ya gitu lah. Kurang mah komedi tapi ya. Anu labuhna mah pan jadi tragedi. Sebenarnya kieu kan keberhasilan tina komedi teh sebetulna mah hiburan, menghibur.
Sementara parameter jalmi kan benten-bentennya. Aya nu kadang-kadang like dislike mah geus biasa lah, yeah. Resep jeung teresep mah teu teu naon. Tapi lamun geus milu ngoceh geuning sok ngomentaran nu tah biasa nu paciralak naon cilaka-cilaka tragedi komedi gitu teh sok loba dikomen awon ku batur nya. Ari urang-urang onaman malah da pika serieun yang urang nya. Kadang-kadang urang makan di pemakaman geus urang seuri tah model sia anjing sia makamkeun. Waduh sorry, lebok sia maot, lebok wah ulah kitu atuh keur maot mah nya. Nya, kana innalillahi urang kitu urang teh kitu. Terus Babeh, menurut Babeh tah, Babeh sendiri dalam proses pencarian komedi sendiri di konten-konten Babeh gitu nya. Dak abdi pribadi mah ninggal Babeh kurigi gina ge geus pika serieun. Aduh sia goblok. Rek Babeh ngabahas nu serius rek naon? Geng motor eta geng motor mah teh kumaha pika serieun. Nya ku batur mah ieu teh geng motor. Tapi ka abdi mah geng bodor ieu teh. Ya geng bodor nya. Pan abdi teh ti apal gengna teh naon be? Ieu kudu apal. Naon ngaran mun gengna? Kendaraan bermodol eta teh. Aya. Itu. Aduh kuda eta. Tah proses gitu. Pencarian Babeh keur bahan misalkan talk show di Budi Dalton ya. Kan Babeh sok aya wae gitu kadang teu kapikir apakah eta teh spontan. Ya. Apakah tos disiapkeun heula ti Bumi teh angke mah rek ya heureuy heula rek ya. Ngabahas tentang anu atau kumaha. Tapi kieu nya meureun abdi mah tara nyiapkeun nuhun lamun misalnya ngahibur. Tapi sigana abdi mah lebet ka jalmi-jalmi nu spontan ngarespon segala sesuatu di, karena dibikin enteng sigana teh seolah-olah menjadi bodor gitu. Iya. Yeah. Masalah berat ah geus we tong diririweuh gitu. Iya. Yeah. Sehingga justru lamun abdi piwara ngadamel naskah ada bingung tah. Kumpulkeun jago-jago penulis beureun tah aing hayang kieu-kieu ge maksudna kieu ditarulis ku batur. Iya. Yeah. Jadi lebih karena spontan meureun nya ari. Spontan. Abdi mah masalah batur tiba-tiba seuri ku prilaku atau ku cariosan abdi mah nya dampak meureun yeah. Malahnya tapi da matak disebut komedian modal teater abdi main teater dulu bikin sketsa lebaran oge jeung eta tah beula mah Parto Akri Eko ya keur maraneh teh jaman-jaman Babeh nya ya di Komeng ya nah setelah reaksi teh aya spontan kan Komeng spontan Komeng betul jadi memang zaman eta mah masih sakedik lah jalmi nuwani ekstrim dina perilaku komedina gitu. Yeah. Komedina masih pola-pola naskah anu kiat urang sok ngadangukeun kabayaan gitu nya yeah. Di radio. Kan tapi teu kabayang itu jelmana teh keur udud keur diuk keur naonan bodor we pokona. Yeah. Jadi rekaman menciptakan hiji suasana narasi anu dialog tapi pikaseurian menurut saya ini ada kelebihan aya kaleuwihanna ti jalmi-jalmi ieu. Ya. Komedi dalam bentuk teka tingali kitu nya ngan didangukeun nungkul urang teh. Nah, ieu coba diwujudkeun dalam bentuk visual zaman eta teh masih visualna. Oh. Kitu hari teh urang nya. Lah. Oh, ternyata kudu kieu, kudu kitu, kudu kieu gitu. Jadi tina komedi verbal ya, divisualkeun. Divisualkeun. Kemudian oh, jadi kitu. Ya. Ariteun harita teh ramenya ieu ka dulur-dulur ieu teangan geranya. Bule inget kene we euy ngaranna teh Benny Hill cenah. Benny Hill. Sugan aya kene. Urang teh sok lalajo eta terus nu kaduana aya film judulna Top Secret. Yeah. Eta teh film serius tapi naon ku slapstickna gitu yeah. Sehingga penonton teh seuri. Yeah. Ieu teh aya di naskah atau eueuh gitu tah. Urang teh sempat nanya kitu. Cing ah urang nyobaan mun tanpa naskah kumaha. Ternyata lamun tanpa naskah bahaya nate urang sok teu kontrol dina durasi gini. Nah, nya karunya nu ngedit. Ya. Nah sehingga akhirna mah pokona mah referensi mah di mana wae urang nyiptakeun hiji karya dina hiji tema sekian durasi sekian selebihna mah spontan we lah. Ya. Makanya kalau saya main film gitu nya atau naon jarang urang mah dibere naskah apa naon skripnya. Ya, skrip. Soalna meureun sutradara-sutradara alapal si Budi mah geus we sina kembangkeun sorangan dina dialog ieu meureun kitu. Ya, dengan karakter Babeh meureunnya. Gitu tah tong dirobah-robah. Harita pernah diajak ku Kang Soleh Solihun dibere karakter jadi orang Batak anjir ieu mah kudu diajak jadi diajar mah sama poe gede sese ngalegitkeun Sunda teh ieu titah jadi orang Batak kumaha ieu teh Kang Soleh gitu kan tapi nya akhirna eta kan tantangannya bahwa abdi kapungkur pernah main teater nya wayah nah we jadi latihan di teater harita ya. Gitu. Jadi seurina teh pedah kok
lamun cenah aya orang Sunda meni babatakan gitu kan da moal jiga atuh. Lain ku dialogna barannya gitu ta di antara anak lah. Terus aya hiji FTV ya biasa ditinggal pilarian dina YouTube oge anu babeh main. Anu judulna teh naonnya aduh hirap deui eta teh. Anu mana nya? Pokona mah babeh dirinya jadi guru silat. Tah, eta karakter babeh orang Sunana dapat pisan eta heuna kabayan pisan menurut abdi mah eta. Eta nya jeung Kang Fatir, asana si Fatir. Fatir. Nya. Aya Kang Edi Sarkoli dirinya teh. Edi Brokoli. Oh, Brokoli. Edi Brokoli. Mun teu lepat eta teh bodyguard from Bandung. Tah, bodyguard from Bandung. Heeh, jadi guru silat na Fatir mun teu salah teh. Nepi ka abdi eta berkali-kali menganalisis TV eta. Gitu. Ya. Kan di mata YouTuber mah kadang sih FTV, no sih sinetron itu nya. Tidak semua sinetron, tidak semua FTV itu hanya menampilkan hiburan hungkul. Iya, iya, iya. Tapi aya oge memang anu didinya ngangkat hiji budaya. Ya. Budayana dapatlah, budaya penca, budaya Sundana dapat. Dan didinya Fatir oge bisa mengimbangi main babeh didinya kan ya. Tah eta babeh di naskah atau henteu? Dirinya loba pisan panselen-panselen bodoran-bodoran anu ku babeh dilontarkeun. Saleresna mah eta uih deui, abdi mah spontan eta. Cuman engke dialogna ngabahas tentang ieu cenanya. Nya. Tos sosok itu. Oh. Lamun ku ayeuna, ku aya stand up komediannya, konsep gitu komika. Terus aya istilah non tadi punchline. Punchline. Tah urang mah can pernah ngarti naon eta punchline teh. Karena munculnya tina spontan ya. Tapi ternyata menurut analisa zaman ayeuna taeta disebutna punchline akhirnya. Ya. Oh berarti dina hiji bodoran teh kudu aya nu nampiling jelema sehingga manehna seri gitu meureun ya, gitu lah eta gome lah. Tapi weh deui lamun tadinya tidak dikonsep punchline tadi teh jadi spontan weh ya. Alhamdulillah hatu jadi babeh mah spontan weh spontan dirinya ya. Gitu. Cuman sebagai guru Fatir ke dialogna kieu ngabahasna ieu nya. Nah, gitu weh. Berarti dina prosesna babeh mah hanya dikasih treatment weh. Satu treatment. Tapi aya kendala euy. Kendalana pada saat meureun obrolan ieu teh pikaseurieun jang lawan main oge. Jadi weh dikat seserian si etana. Pasti, pasti. Weh. Ulangi deui pas ulangi deui teh pasti beda jeung nu ieu. Anyar deui, seri deui gitu tah. Da nya eta lah kelemahanna spontan teh bakal jadi juga gitu. Nya. Engke editing dina editorna bingung deui nu mana da aralus meureun kana gitu. Be bareng ngopi heula. Aya kopi gitu. Oh iya atuh di Bumi Abdi mah. Pan di mah aing ye mah. Aing mah be. Kopi mana kopi? Dah, iya tukang kopi. Kopi saha? Hah? Kopi naon eta? Kopi Dalton. Waduh. Kopi Dalton ya. Iya, Bre. Dalton kopi. Aduh. Kawas ta. Ke ieu saha? Ieu. Cik atuh be, pembantu teh nu seksi gitu atau aduh, ieu. Ngabelaan hayang inprem nyeun kopi maneh. Hah? Kopi be. Oh, gitu. Be dieu anak, ya, jadi dia apa? Ya, teta. Aduh, cik aya kacup sagala anjing. Kalau channel Kenbae. Dah di budaya Dalton ngobrol mah jadi narasumber nu kieu mah. Siapa lain tukang ngarenos kunyit? Hah? Mohon be. Ke be dieu kareupkeun porsina. Aduh, keras gitu. Tah, ieu. Cing mau cobaan heula, ieu teh kopi naon? Kopi Puntang, Be. Kopi Puntang. Kopi Puntang, kopi merekna naon? Babeh Dalton. Babeh Dalton. Nu urang, atuh aing nu promo na mah. Tong tukang teuing sia teh ka deuleu atuh. Tah. Aing maneh kunyit jalan usaha teh. Jalan kunyit. Alhamdulillah. Naon ngaranna? Warisan aki, Be. Warisan aki. Nah teh warisan babeh gitu. Mohon eta teh di Kapungkur di tahun 2008. Heeh. Jualan. Mohon. Jualan. Da ayeuna gitu. Da ayeuna mah seringan deui jeung kopi. Oh, gitu. Eta kitu orang babeh. Oh. Insyaallah sok sing selamat atuhnya. Ya katanya sehan heula beres. Aduh, alhamdulillahnya kopi cenah euy. Kopi. Tah keur dulur-dulur skateboard mau resep ngopi, eta bisa pesen di mana, Beh? Kopi Puntang Babeh Dalton. Aduh, di mana sok? Jan, di mana sih? Nu bakal kita apa nya? Di Instagram. Instagram sa? Oh, di Instagramna Dalton Brother. Tah, dinya terus
segera selain kopi ya merchandise-nya. Oh iya, kaos. Iya. Ah urang mah jang sumbangkeun, naon sumbangkeun usaha. Jadi ulah heula mikirnya abong-abong korkio usaha segalanya mampang mempeng lain. Urang mah memang memanfaatkan lahnya dagang naon segala, tapi omat keuntungannya lain jang urang. Kayak usaha be. Astagfirullahaladzim. Itu apa? Cana apa kene? Kurang maka yatim piatu insya Allah. Yatim piatu ya, memanjikan ke yatim karunya lah. Cuman karunya aduh gitu. Satu balik nih kenapa pukulkan itu ke si ibu? Mana yatim piatu tuh? Cah. Bapak ya? Iya. Inung aya? Iya. Tak bejaan ke lamun bisa rewe. Ini sumbang kopi nak. Gak ingur kenapa ke si banyak umur? Iya si banyak umur. Kira kesah nungirim jagong nungirim beas jadi itu tilemur teh. Si bapak? Nungara med segala upah? Iya. Aduh woy. Mugi-mugi sing sehat atuh bapak ah, sareng ibunya. Bahkan ngadoakeun babe nu kudu sehat mah di Bandung, bejana geringan wae. Tapi justru nu di lembur kudu sarehat. Da sagala rupa ge beas, pare, sagala kakotak ti lembur. Nya. Nya. Leres. Pokona mah ayeuna mah doakeun we Wawan. Cik. Sangreh mah teh. Aldo. Aldo doakeun. Nya, kitu tah. Sok. Aduh. Oh, gitu. Nah, gitu nya dulur skateboard ngalah meeting lah ngobrol jeung babe dan babe na perlu istirahat gitu kan. Terus ayeuna gaduh non aktivitas di bumi teh babe ngada naon wae itu aya akuarium non jualan. Nah, jualan. Urang mah itu ke barang jieun deui ngaranna paludarium. Oh, paludarium. Nah, paludarium teh jadi akuas aquascape. Jika aquascape jadi handapna aya tanaman air, kaluhurna tanaman darat. Oh, aduh, urang mah naon ngajual-jual lain yang jualan di dieu mah. Kenaon? Mun aya nu wani mah kok bae. Batukna mun teu dijual ya mah teu dipromokeun. Teu dipromokeun, tapi mun aya mah nang bade meser. Sok langsung, langsung ka dieu. Waninya gitu. Seberaha? Tah eta. Nya nuhun pisan beh nya. Heeh. Tos ka mana deui teh? Ah mau ke mana di dieu we? Pancan tuang. Si Aji teh nyatulah ka itu. Sok lah. Ya, sakitu anu kapi hatur, apunten kirang langkungna mudah-mudahan ya ya manfaatna lah. Amin. Pelajaran tentang komedi iya iya ti babe. Nah. Jadi kan batur mah be apalna teh babe teh di ngobatnya, di ngobat di Daton ya. Sebagai nya sebagai budayawan naon. Tak apalin babe sebagai tokoh komedi. Sketsa atau tegawul barudak ayeuna mah teu apalin. Tah ayeuna urang bere apa ku Aldo channel. Sina subscribe atuh be. Subscribe pokoknya sama Aldo channel. Watching now. Watching. Nah, jeung watching now. Pokoknya subscribe Aldo channel. Harus dibantu pokoknya sadaya budayawan-budayawan Sunda sina naranjeur deui. Amin. Marah urang teh ulah eleh ku batur wae katanya. Oke. Oke, siap. Tur nuhun be. Nya. Nya, mangsa kitu anu kapiatur, hapunten kirang langkungna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.